Ieu nu hajat teh saha ari maneh? Tokoh ari maneh. Jumpa jampe sia teh. Oh, da aing teh jurig sia mah jeung jumpa jampe sarupa. Abi mah ngajampe sorangan. Oh, berarti sia jurigna. Ieu teh Bapak Cecep anu boga Black Baron ari maneh Majalengka. Naon ari maneh? Nepikeun ka aing dicarekanan ku si ibu gara-gara maneh mawa wae ieu Pak Haji Cecep nguseup sia. Lumayan di Cecep. Berarti lain maneh. Aing selaku bapak maneh dicopetan wae duit tina koropak. Si ngorek teh beak teh nguseup.